Awehan adan wanci magri sarutong ngeret jeng cicir ngabangingi ngantir layung anu undur pikeun bali ka tempatna. Cumerit diri abdi ka Gusti ka Allah nu maha agung anu terus mulung mulung kaduhung mulang mulang tincah dina jalan salah mana jeung kudu kasaha nalekeun nyai diri mun seug iman sateguh Abu Bakar sahabat Nabi nu taat ka Gusti ya Allah ya Rabbul Izzati hapunten segala lepat tobat diri sejatobat netek kecap sirotol ka Gusti ka Allah nu maha agung anu terus mulung mulung kaduhung mulang mulang tincah dina jalan salah kamana jeung kudu kasaha nalekeun nyai diri mun seuk iman sateguh Abu Bakar sahabat Nabi nu taat ka Gusti ya Allah ya Rabbul Izzati hapunten segala lepat tobat diri sejatobat netek kecap sirotol mustaqim.